Dik. Dis, ngetes di mana ya? Pas yang kedua lawan. Kurang nitip gula kopi numang wawannya. Hah? Nitip gula kopi ya numang wawan. Hah? Kurang ere ka ditu heula, engke mang wawana ka dieu. Nya. Oh, siap. Anjir, gampang eta mah. Mun dis. Siap-siap bener gitu. Wah, ini porsa di mah gitu. Halo, Riknya. Nitip. Iya, nitip numang wawan. Nya. Kurang ere ka ditu heula, anu tinggalan. Ini nikmat aing euy. Aing kopi gratis teh. Teu baik. Uwah, uy. Mun aya awe gratis. Eh. Tuli anjing lah. Ah. Ih, siapa nih? Ini niat nih. Ya, lupa ini kita anjing. Kita kopi aing yang minum wae sih ya. Wayah kieu mah ngeunah rek ngopi jeung ngarokok. Ngere kopi anjir ka dieu ngajakeun. Da ye wan. Aing ngaran jama Soleh mah pasti datang Soleh deui. Jaga lah oge. Mun sia aing kopi gratis mah. Ngeunah ngeunah cungur sia kopi aing geus si Didis. Oplok teu mun minum wae. Aisyah sarwan kopet siamun hayang nyanggem nyawur sete deg bukan kopi sama dari nyuyuk anjing sama dusun sama kopi aing ah anjing aduh mirosowan aji kopi rehan ini mah kopi rehan kopi dedek iya kopi dedek iya kopi dedek oh siya goblok ya kopet siapa gue setuju kok ya dengekeun siamun hayang ngomong sama emangnya mau ngomong, belikan ku aing, iya mah aing mah merek si Didis kok. Nah syarabat ngapakan ke aing, ini kursi ya ini. Kopi aing, kopi aing yang menama si Didis. Kopi aing anjing, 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 sia, ayo sia anjing. Si monyet kopet. Nuk duit aing, coba tuh bebeja duit. Ah anjing, kesalahan berat anjing. Berasa si Didis anjing. Moal hayang ngomong, moal hayang ngomong aing bodoh amat. Kenapa? Oh, mana mah kemana orang di dia wae. Kan wis ada nih sih. Urang tak di Bandung wis capek anjir. Oh, bu bagi. Datang datang di duit. Tu Andi nak lancuk nak. Yo, anjing, bebek aja sih. Ayo anjing, anjing. Eh, terus punyo sih teh. Kopi Albert. Moal hayang ngomong. Si monyet. Rokok di banjut, kopi di beak. Aduh, gara-gara sedikit. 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 Aduh, gara-gara baturan. Aduh, gara-gara ngomongin jendit mah ngesek ngebut umuh-umuh ayo mulit imah kabun ngeridit biasa lah dah mesti ngeridit di anggar emang kayak DP ayo yang nginjo masuk tanah di bere komisi atau ayo ges mulit imah mamang kapan ewa ayo jam kenen mawan ges ayo kayak nyaho lah komisi ayo nama yang tukar duit ya jeng mulit bensin ya kulin riwasan siya mawan karena duit teh usaha kadi itu pas siya masuk motor nonton. Ari geus meuli imah mamang kopi atau kopi aing lieur tas leumpangan ti ditu tuh neangan ijo mun oh kopi-kopi acan mang guru kopi lah tenang wan kopi mah ku aing geus meulikeun aing geus gini teh lah daguan lagi di mana nya heeh aing meuli heula kopi jeung super sekalian mang heeh daguan cing mang aing ieu sebuah ieu aing ku aing di ijo mah duit melekpek pisan anjing teuing meuli perum. Oke ngomong aing. Eh, Mawan. Kenaon mah? Aing mun nanya ente keur naon pan ieu mah imah mamang aing. Huh? Aing ti mana? Aing ke. Pan ieu mamang aing nyebut atas meuli ieu. Meuli naon? Heh ieu teh mamang aing nyebut mah ayeuna keur nyokot kopi ceuk ka warung keur nyokot kopi. Ceuk saha imah-imah urang. Mang daya teh imah na ge ditonggo di ditu. Mamang aing lah kedebul gitu. Benerin mun teh? Nu urang. Aduh, mamang
ngomong aing. Jangan main buka anak, wey. Aing, si Wawan kok aing ditipu, aing balik deh ya. Pasti lupa majikan orang yang cacing di dia berarti is tuh tak nena aing pusing aing pangnyangan kena tuh aing ente buka kawan dia sing sok ayah mah oi di kebetulan aing ayah oi kalau sok kek aing diberi komisi tuh asal sih bener komisi nak aing terima tanah nage can ayah ribuh kena komisi ayah pokok nama ayah guys tanah mah di dia darah yang lagi di dia darah dia tuh sugan kayak di bawah tanah nak kaya sugan tenuk itu tuh ngarina udah di dia ya paharup-paharup tinggi gampang tanah mah mang lu penting mah ayah komisi nawet mit napan aing ini teh kan itu kudu make bensin berenan motor gampang masalah bensin mah aya di urang ududna geus yeuh aya yeuh ku aing jeung meuli bensin mah aing geus lieur neneangan tah eueuh tah 150 jeung meuli bensin teu kutu aing semangat inditna ieu kumaha mah wae daguan di dia apa kumaha heuh daguan di dia urang mah jig guru lah aing kan ditulah nya heuh sok semangat aing sebere duit mah aing da rayang di dia da dik kenal mana dik. Ya, aya naon, Dis? Yeuh kitu. Ya, Dik, urang teh keur neangan tanah harga murah euy, aya teh dieu. Oh, tanah, Dis. Lumayan euy. Aya teh pun. Aya, Dis, butuh sabar bata? Tah, teu gede-gede, urang mah butuh lagian 10 bata, Dik. 10 bata? Heeh. Kabeneran, Dis, urang boga. Tah, ieu, Dis, yeuh belah dieu. Yap, kura. Tega pokona mah. Yap. Iya, tanah, Dis. Tanah euy, jeung beuning si jalan dieu mah, Dik. Sok tu di DPN heula, Dis, mun aya mah. Sabaraha DPN-na? Sok geus asu sabaraha Dis, ayana DPN heula. Ieu teh hargana teh sabatana teh 250 berarti dikali 10 batas sabaraha tadi Dis? Ieu watesna ieu meureun nya. Heeh. Batas tadi sok. Di pan heula. Geus ku aing di DPN. Pegoh heula bae. Bae sok. Ieu mah tanda jadi bae heula. Heeh. Nah, iki mah pan lancar. Tah, ieu Dis cenah namanya. Tah, ieu Dis tepi ka dieu. Dis tanda teh ya, Bro, Dis. Tegak euy, Dis. Heeh. Oh. Ngareuna aja paling strategis ieu mah. Oh, Dis. Tah. Maksud aing mah, Des. Iya tanahna, Des. Da imah batur, da imah batur, Des. Dek. Aing geus sok puluh dia kan. Mana yang di Des lila-lila teuing aing nih. Cangkel nungguan. Kumaha aya eueuh? Aya mang di sisi Dik ya. Tanahna ieu ku Sidik dibarena saember geura, RT. Tah ku saember aing siap wae edan kumaha aing ngebutuh lagi dingin imah. Bukan aing katipu ku Sidik ya, Mang. Geus mah ya, saember-saember kita jadi lobang ke Mang. Eran sih mah Didis. Watu Mang aing pusing ge. Jing tadi komisi eueuh 150.000. Aing patut aing maneh geura ka aing katipu ku Sidik. Ieu kan duit nu tadi nu aing mah. Eueuh, ku Sidik. Heuh, da pira kudu kitu aing anjing nyen imah butuhna nang kina kumaha. Mana tadi dibawa ku Sidik 150.000. Siap, sugan aing bener anjir. Yo Sidik teh dicukupakeun ka dieu batasna. Goblok kan bere tanda saember si Kehet. Iya, lo siapa gitu lebok siang ke sana.